टपोको करेंगे ना। Alhamdulillah. Alhamdulillah. Langsung ceramah langsung. Allahumma salli wa salli wa barik. Setiap jalma nu hirup di alam dun. Kabeh hirupna hayang ten. Kabeh hirupna hayang bahagi. Kabeh hirupna hayang salam. Betul, betul, betul. Apakah mau keluarga kita bahagia? Mau negeri kita aman? Mau anak kita soleh? Jawab, mau hidup kita tenang? Siap dengan syaratnya, siap? Allahumma salli wa salli wa barik. Kalau mau hidup tenang, keluarga bahagi, ya. Usaha lain, ya. Budak sarol, ya. Lembur am, ya. Negeri urang salam, ya. Nuka hiji, urang sing loba inget kakang jengnab, ya. Sabab inget kakang jengnab ite, etate matak jadi sabab inget ka Gusti Al. Lamun jelema inget ka Gusti Allah, hatena bakal tenang. Lamun jelema hatena tenang, rumah tanggana oge bakal tenang. Lamun rumah tanggana tenang, tatanggana oge ngilu tenang. Lamun tatanggana tenang, lemburna oge jadi tenang. Lamun lemburna tenang, negarana oge bakal. Jawab, bakal. Betul, betul, betul. Betul, betul, betul. Sabalika lamun jelema tara inget ka Kangjeng Nab. Maka eta jelema moal inget ka Gusti Allah. Mun jelema teu inget ka Gusti Allah, hatena bakal rusak. Rudak. Betul, betul, betul. Di mana-mana hatena rudak, rumah tanggana oge jadi rud. Di mana-mana rumah tanggana rudet, tatanggana oge jadi kabawa rud. Di mana-mana tatanggana rudet, lemburna oge jadi rarud. Di mana-mana lemburna rarudet, negarana oge jadi rud. Betul, betul, betul. Hayang rudet, hayang tenang. Mun hayang hirup tenang, kudu selalu ingat kakang jenabi Muhammad. Tuh, ai nabi urang soleh te, bager te, akhlakna mulia te, nyaahan te, dedehan te, urang nyaahan ka batur te saeh te, urang dedehan ka batur te saeh te, osok tara, talus. Allahumma salli wa salli wa barik. Allahumma salli wa salli wa barik. Almata kurang kudu minang mulud, ya. Sabab dina majlis muludan urang diingetkeun ka Kangjeng Nab. Lamun urang inget ka urang mah tuda rek tenang kumaha sapopoena hayo we mikiran dunia, mikiran awew, mikiran salak, mikiran an, mikiran ka, kaen. Mikiran kan kantong, mikiran bo bola, oh.
ete kumaha rudet hate sapopo ete hayo eling wae kana duit. Hayo inget wae kana dagang. Hayo wae sibuk nguruskeun usaha. Hayo wae sapopo ete bisnis. Ayo hoy terus ngagugulung duit, ngagugulung dunia, ngagugulung harta. Teling ka Allah Ta'ala, teling sholat, teling ngaji. Kira-kira tenang moal hidupna. Apakah yang memberikan ketenangan itu harta bukan? Apakah yang memberikan ketenangan itu jabatan bukan? Orang berharta, banyak hartanya. Orang punya jabatan, tinggi jabatannya. Tapi belum tentu tenang hidupnya, betul? Apa yang akan menyebabkan hati kita tenang? Yaitu dengan zikir selalu kepada Allah. Bagaimana supaya kita bisa selalu zikir kepada Allah? Kita harus selalu ingat kepada Nabi besar Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nuka sama niji. Kedua. Lamun orang hayang selalu tenang hirup. Hayang lembur orang tenang, hayang negara orang tenang. Nomor kedua, orang sing rajin sodakoh. Sing daek nulungan bat. Sing resep belaan bat. Jalma anu sok nulungan kabatur, hirupna bakal ditulungan ku Gusti Allah. Jalma anu sok nyusahkan hirup patur, hirupna bakal disusahkan ku Gusti Allah. Orang hayang susah, hayang senang. Jawab, hayang susah, hayang senang. Nah, kata orang sing resep nulungan bat. Ada tinggal ya ce. Orang boga duit 10 jut. Tuluy we tatanga dibere 1 jut. Jawab, alus ente. Mulia ente, hebat ente, sae ente, osok tara. Ongko nu nyaho, anu alus nyaho tapi tara. Jawa, orang boga beas 10 kar. Sakar, mulia ente. Jawab atuh, mulia teh? Ya. Hebat? Ya. Alus? Ya. Osok tara? Ya. Tuh, udah mana ini mah? Hari tiga kali sekali deh ya. Orang usaha kerman? Dagang kerpai? Duit kerlok? Rezeki kerbabar? Efeknya tatangga orang ke loba hut. Tului lamun orang mangmayarkeun hutang tatangga orang. Alus ente. Hebat ente. Mulia ente. Hade ente. Osok tara. Tara deui wae. Nu mulia nyaho, nu hade nyaho, nu hebat nyaho. Tapi anger we ente deh. Ibadah mah wayahna ulah ngagugulek. Sabab lamun ngagugulebar moal ger-ger. Bener henteu? Laras henteu? Ah kitu. Ya kada tinggali aja. Sedekah teh eta teh bisa nyalametkeun tina sagala rupa bencan. Ya negeri orang bakal aman lamun perang milariankeun pembantu orang Indonesia. Lajeng we ta orang Indonesia teh sumping karyat, lajeng we janten pembantu. Ngan kakarak 5 poe. Tuh, jadi pembantu eta orang Indonesia dipanggil. Ku si ibu teh nu beunghar teh. Cek si ibu teh, "Neng. Kadé sakedap? Ibu rek naros. Ari neng ku ibu ditinggali teh asa minang wae ka WC. Rek naon ari neng ka WC wae? Sapoe teh bisa aya 15 kali, hayo hayo pulang anting ka WC.
Jeung ari di WC teh Neng teh sok lila. Aya naon ai Neng hayang wae pulang anting ka WC. Si Neng teh kadon ceurik. Cek si Neng teh, "Ibu hapunten. Abdi teh uah uih wae ka WC teh, abdi teh miceun cai susu." Nah kunaon kitu Neng cai susu dipiceunan? Lebar-lebar. Ibu Yuh, kadang yang susu mah. Ibu abdi teh memeh ka dieu teh. Abdi teh ngantunkeun murang kali. Abdi teh gaduh orok namanya dua sasi. Dikantunkeun ku abdi teh. Ibu ge merenterang kumaha rasana nu jadi indung kana jadi anak. Abdi teh emut wae kana janten murang kali. Tak abdi teh ieu teh minang wae ka jaman teh. Ieu micunan wae cai susu. Bari kita anu ngenyot. Kami tadi kenyot nyeri, teh aku bade dikenyotan ku abdi. Kapasah ku abdi teh dipiceunan ibu, hapunten abdi teh, hapunten. Ari si ibu teh ngaron ceurik teh. Saur si ibu teh deudeuh teuing Neng. Ari Neng naha tu bet maksakeun teuing damel ari gaduh murang kali mah. Saur si Neng teh ibu abdi teh terpaksa damel teh. Margi caroge abdi teu gaduh damel, abdi terlilit hutang, abdi terdesak kebutuhan ekonomi, mau tidak mau terpaksa abdi kedah janten tulang punggung, abdi kedah mencari rezeki. Subhanallah. Hebat teu eta awewe hebat? Aya awewe nu kitu henteu? Tak lamun aya awewe jadi TKW gawe di luar negeri, Pak Haji teu nyalahkeun 100% ka awewe. Karena mungkin eta awewe neangan rejeki teh bongan salakina kedul tara daek usaha tara daek neangan gawe tara daek kana tahan keluarga na dipenta duit hara resek kudu jadi keluarga. Betul betul betul. Aya teh salaki nu hese mere duit? Aya teh salaki nu pedit? Kadieu henteu? Kang, lamun akang pedit ka keluarga engke dipenitan deui ku Allah. Tapi lamun akang bader ka keluarga engke malaikat ngadoa, cek malaikat, Allahumma ati munfiqan khulafa. Ya Allah, rezekina ieu jalmi mugi digentosan ku Gusti kalayan gentosan nu sae saena. Tak kira laki mun hayang sukses, usaha yang maju, dagang payu, bisnis lancar, sing sae, sing bager ka keluarga insya Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik. Amin. Tapi deui. Geula. Si Neng teh si ibu teh ceurik. Saur si ibu teh atuh Neng kieu we ayeuna mah da ibu teh hawatos Neng teh gaduh putra nepi dua sasi. Kieu we Neng anu majuk Neng uih. Alamur ku ibu dipesenkeun deui tiket. Enyik Neng terbang ke Indonesia sok iya gaji 2 tahun canakun Neng sadayana. Si Neng teh kontrak damelna teh 2 tahun ngangkat karat gawe 5 poe gaji lu 2 tahun teh dipasihkeun sadayana. Hebat henteu eta si ibu? Mulia henteu? Mun urang rek kitu moal? Urang mikir 2000 kali ngomongna. Tapi si ibu terlalu mikir, ah pokoknya maju Neng kan baik. Canak ya duit tak 2 tahunan. Engke Neng bila mana nges 2 tahun hayang gawe deh tinggal ngelepon ke ibu kan dia. Balik ke si Neng teka lemburna. Tak karak tilu poe si ibu ke rumah sakit deh. Di check up deh tak si ibu teh. Ngan begitu di check up, si dokter kaget. Si ibu eta si kanker darahna tos te ayah. Subhan. Ah dokter teh penasaran, terus saya dicek up kedua kali, teu aya keneh. Cek up deui katilu kali, teu aya keneh. Sampai ka eta dokter teh godeh. Cek dokter teh ibu nuang obat naon ieu teh hebat-hebat teuing. Da satra abdi mah teu aya obat nu tiasa ngadamangkeun kanker darah 100% saperti sekieu. Saur si ibu teh dok abdi mah teu nuang obat nanaon, abdi mah hanya nuang obat di Kanjeng Nabi Muhammad
Saur dokter teh obat naon ti Nabi Muhammad? Saur Kanjeng Nabi Muhammad, dawu mardakum bisadaqah. Ubaran nu garering di antara aranjeun ku sadaqah. Tak lamun hayang calageur kudu balalag. Ulah penting. Duit teh ulah ditah. Ulah sok disumput-sum. Ari boga duit teh ulah sok disumput-sumput dina ko. Opaya. Ulah sok digunuk-gunuk di bank. Sok duit teh nya sawareh kurang, sawareh pasikeun ka keluarga, sawareh bantu fakir miskin, sawareh bantuan pembangunan masjid, sawareh bantuan madrasah, sawareh bantu randa, sawareh bantu yatim piatu, sawareh bantuan perjuangan agama. Insyaallah rezeki urang bakal barokah, hirup urang bakal tenang, lahir batin urang bakal sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik. Nyarana HP henteu? Sok atuh hurungkeun HP-na. Selawat deui Ahmad ya Habibi. Angkat tangannya, nyalakan HP-nya. Ahmad ya Habibi. Habibi, salam alaika. Habibi, semuanya. Abad ya Habibi, Habibi. Habibi, sekali lagi. Abad ya Habibi, Habibi. Berkahnya salawat musim.
diterima menjadi umat Nabi Muhammad di akhirat selamat mendapatkan syafaat di akhirat selamat mendapatkan syafaat semuanya Allah Muhammad Salim Muhammadin wa dawaiha wa afiyatin abda wa shifaiha wa nuril absarih wa dinaiha wa ala alihi wa sahbihi Kaifama hubbukum kaifama hubbukum malam ini malam ini malam yang penuh bahagia malam ini malam ini malam yang luar biasa semuanya Muhammadun Muhammad Muhammadun, Muhammadun Pak Haji Aam, Bu Haji Rani Memang cinta solawat Pak Haji Edi, Bu Haji Baer Cinta Nabi Muhammad Muhammadun Angkat tangannya
Putra Pak Haji Aang Muhammad Nizam Al Ayubi doakeun moga-moga sing janten murang kalih anu sae akhlakna, sae rezekina, sae jodona, sae nasibna, sae dunia sareng akhiratna. Oke putra putri urang sadayana saroleh sadayana. Sakitu ti Pak Haji, hapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.